Batur imah make parabola ieu para seuneng lun. Batur imah minimalis manehna bilikinis. Tapi kan hirupna teh romantis, tidak ada anarkis. Dia tidak punya tempat untuk bersandar, tidak pernah mengeluh karena masih ada lantai untuk bersujud. Bersujudlah, semua akan terwujud. Jangan menunggu terwujud untuk bersujud. Hati-hati dengan makanan haram. Kudu ditanya ieu ti mana acis teh bapak. Sok sieun meunang tina ngadu hayam. Saya mah sangat suka kepada pejuang rupiah yang tidak pernah mengenal lelah. Isuk ka sawah, asar ngalalahang. Eta keringat anu bercucurannya dina awak urang teh bakal jadi saksi dina poe kiamat. Yen ieu salaki teh ngabelaan anak pamajikan eusi beujit bungkus kulit lahir jeung batina tina kandungan rezeki nu halal, sehingga sesuatu yang tadinya mustahil jadi mustajab karena halal. Hati-hati tak. Tapi kalau Anda makanan yang haram, hampura bisi tina nyokot hak batur, warisan teu dibagikeun. Dengekeun tanu ngangawak warisan. Bagikeun buru-buru. Pasok aya nu kitu nya. Indung maot, bapa maot, kebon hayo di kebonan, boga bagi tara. Licik. Jeung anu jahatan teh lain anakna, minantuna bedegong teh minantuna. Padahal minantuna mah teu boga hak waris ngaranna ge minantunya. Aya wae cenah nu kitu ce. Bating salaki ece teh teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wala quwwata illa billah. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nuku pribados dipihormat keluarga besar Bapak Asep Suhendi miwah Ibu Ernawati, urang sami-sami doakeun murang kalihna sing janten murang kalih anu salehah, murang kalih anu saleh, murang kalih anu sabik, artinya anak lebih mulia dari kedua orang tua. Nuku pribados dipihormat pangresa Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Syarif Hidayatullah, oge sahabat abdi Bapak Kuwu Gunung Larang, pangresa Bapak Nono Suparno, hadirin anu ku pribados dipihormat, abdi dijajab ku sahabat abdi Pak Haji Nurdin sinareng Pak Haji Wawan ti Cikijing, nedapi doa ti sadayana, muga-mugi sahabat-sahabat abdi dipaoskeun yuswana, diberkahkeun rizkina, dipanjangkeun umurna. Urang ngaos sakedap. Pertama, materi yang saya sampaikan tentang anak. Margi acarana hitan. Anak satu adalah amanah. Amanah anu kedah dipertanggungjawabkeun sanes sungkul eusi pejit bungkus kulit, tapi yang paling utami etika, budi pekerti, akhlakul karimah, nyaeta akhlak anu mulia. Sabab abdi pupus, bapak pupus, sadayana meninggal, terputus seluruh amal, illa aibil mana istisna, kecuali nu baris ngocor ka urang sanajan urang tos berbaring di alam barjah. Walaupun kita sudah berbaring di kubur, salah satunya adalah doa anak yang soleh dan soleha. Itulah penting ngagaduhan murangkalih anu soleh anu soleha nu baris menerangi kita di alam kubur, yang terus menerus mengalir pahalanya kepada kita sebagai orang tua walaupun telah tiada, di antawisna doa murangkalih anu soleh tur soleha. Bukan doa anak yang kaya, bukan doa anak yang pinter, benghar, pinter, kasep, gelis keur naon lamun teu soleh teu solehah mah. Hadisnya sudah jelas, doa anak yang soleh, doa anak yang solehah nu baris memberikan pertolongan kepada kedua orang tua. Kumaha atuh carana hayang boga budak soleh jeung soleha? Tidak semudah membalikan telapak tangan, tidak semudah apa yang saya sampaikan. Kudu dibimbing ku wahyu, tidak berdasarkan ro'yu, kudu make ilmu, ulah ku nafsu. Hiji ya. Urang judulan we atuh da ngaji ayeuna teh judulna budak. Judulna naon? Budak. Ari budak teh singkatan B na bereun, U na uruseun, D na didikeun, A na anterkeun, K na khitan tos dewasa kawinkeun. B na bere. Ieu murangkalih supados soleh sareng soleha berikan makanan halalang toiba. Hiji, lamun hayang boga budak soleh tur soleha, kandungan rizki yang diberikan halal. Halal. Jangan berharap anak soleh, jangan berharap anak soleha lamun dibere di paraban tina barang haram, termasuk tina riba. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Budak dibere jajan tina bank emok, error. Pasti we eta mah moal bener kahareupna ge. Kadituna teh ngadepo, masang slot. Iya, karena kenapa? Kenapa? Karena haram. Sakali deui naukidan bade ngemutan budak teh bena bere bereun nu kumaha nu halal. Keun bae urang kuli macul kulit tanur, keun bae urang dagang, keun bae urang damel. Ya Allah, saya dagang, abdi teh tani, tapi tidak membuat saya kaya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa tidak membuat Anda tidak terkenal, tidak membuat Anda populer, tidak membuat Anda kaya luar biasa. Teu nanaon. Nu penting mah halal, budak soleh, budak soleha, hati mutmainah, keluarga sakinah, itulah keutamaannya. Hah? Mau apa jadi pengusaha besar? Hei, mau apa duitnya banyak kalau anaknya kena narkoba, anaknya jadi geng motor, anaknya terjerumus ke dalam kenakalan remaja. Mata ke halal. Urang enteng ya. Kedah jadi ibroh, kedah jadi ilmu, kedah canak hikmahnya. Selenting bawaning angin kalepat bawana kilat menang beja tinu bisa dipercaya. Eta kolot baheula mah tani teu pati lega, tani sawahna ge pamere warisan ti mitoha. Boga milik boga rizki, budak masantren di Sunanul Huda, budak masantren di Manon Jaya, budak masantren di Latansa, budak masantren di Yaspida, budak masantren di Samsul Ulum. Karena kandungan rizkinya halal, bapakna tukang tani, eta budak apal Imriti, apal Kailani, juara MTQ musabakoh tilawatil Quran, juara musabakoh qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji. Nah bapak tukang tani, budak jadi kiai, kandungan rizkinya halal. Tingali anu rariweuh ayeuna di alam dunya, pan maca dina media sosial, anu duitna meunang korupsi, anu duitna meunang maaf biaya, anu duitna mengambil hak orang lain. Budak teh berususan jeung hukum, geus moal aya ketenangan kanyamanan. Saldo tabungan tidak menjamin orang bahagia. Atau kudu nu halal. Istri anu salehah mah dipasihan resiko dapur teh teu jugjug ato. Di mana ieu duitna? Pan kitu harta mah dari mana kau dapatkan, kemana kau belanjakan. Tidak akan bergeser anak cucu Nabi Adam sebelum ditanya tentang satu umurnya, dua anggota badannya, tiga ilmunya, empat hartanya menang di mana jeung dikamanakeun. Eta budak teh kudu dibere nu halal. Matak budakna teh baheula mah soleh, solehah, ih lain bohong. Batur imah make parabola ieu para seuneng lun. Batur imah minimalis manehna bilik hinis. Tapi kan hirupna teh romantis, tidak ada anarkis. Dia tidak punya tempat untuk bersandar, tidak pernah mengeluh karena masih ada lantai untuk bersujud. Bersujudlah, semua akan terwujud. Jangan menunggu terwujud untuk bersujud. Kolot baheula dagang ka lembur batur ngangkleng ditanggung, dagang kerupuk anak jadi bidan, dagang sapu, dagang sampe, dagang tuangan ka lembur, ka lembur, ka lembur, dagang coet, dagang mutu, dagang boboko jeung asupan, anak jadi dokter kandungan. Nah, karena halal. Dalam kitab Al-Azkar, salah satu faktor penyebab doa tidak dikabul makanan haram. Eta we. Hati-hati dengan makanan haram. Kudu ditanya ieu ti mana acis teh bapak. Sok sieun meunang tina ngadu hayam. Gitu, ulah sareuri da pan kataringali geus nu sok ngadu hayam mah jadi kumaha nya beungeut teh ciga jawer hayam. Ya duit teh ti mana bisi menang nyokot hak batur. Istri anu soleha mah di mana di pasian resiko dapur teh ada sifat ikhtiar, ada kehati-hatian, teu langsung bungah ku gedena. Da ari masalah harta mah hapunten lain jumlah barokah. Mau apa Pak Kuwu jumlahnya banyak tapi kalau jadi musibah. Sedikit Abah Haji mencukupi kan lebih baik daripada banyak tetapi melalaikan. Saeutik tapi bisa ngadeketkeun diri ka Allah, ta eta harta barokah. Loba mobil mewah, imah alus tapi teu ngadeketkeun diri ka Allah, eta mah lain nikmat tapi eta mah musibah. Gitu. Matak Pak Kuwu hampura ye, biar kita mah ke kantor desa ya, jalan kaki yang penting mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik Mercy tapi hasil korupsi. Da moal walagrinya ditewak ku kejaksaan. Ah, gara-gara ngadaang raskin teu dibagikeun. Riweuh, riweuh gitu mah moal aya ketenangan. Halal, halal. Saya mah sangat suka kepada pejuang rupiah yang tidak pernah mengenal lelah. Isuk ka sawah, asar ngalalahang. Eta keringat anu bercucurannya dina awak urang teh bakal jadi saksi dina poe kiamat. Yen ieu salaki teh ngabelaan anak pamajikan eusi beujit bungkus kulit lahir jeung batina tina kandungan rezeki nu halal, sehingga sesuatu yang tadinya mustahil jadi mustajab karena halal. Hati-hati tak, sesuatu yang mustahil bisa jadi mustajab doana, kandungan rizkina halal. Tapi kalau Anda makanan yang haram, hampura, lain Allah nu teu nguping kana doa, lain doa anu dipasian ti para guru anu salah, tapi introspeksi diri, muhasabah diri, di mana eta rizki asalna. Bisi tina nyokot hak batur, warisan teu dibagikeun. Dengekeun tanu ngangawak warisan, bagikeun buru-buru. Pasok aya nu kitunya, indung maot, bapak maot, kebon hayo di kebonan, boga bagi tara licik. Jeung anu jahatan teh lain anakna, minantuna bedegong teh minantuna. Padahal minantuna mah teu boga hak waris, ngaranna ge minantunya. Aya wae cenah nu kitu ce. Bating salaki ece teh teh. Oh, nu halal gitu. Urang mah lebih baik mengalah untuk menang gitu. Ya, nggak apa-apalah. Karena dunia ini singkat kok. Apa sih yang diperebutkan? Kamu tanya. Kendaraan Anda mewah, tetap kendaraan terakhir yang kita pakai katilnya. Nggak ada orang yang kaya, aduh ieu mah beunghar ya naik kana beko di makamkeun ge. Tah ieu mah maot cenah karunya budak ngora urang kana RX King we. Tah ieu mah emak-emak cenah urang anterkeun we kana ojek pangkalan. Semua orang meninggal katil, bener? Eueuh sen-senan di katil mah. Sugan ceuk mangi teh eureun heula di rest area, oh teu bisa. Kedah langsung ieu mah OTW makam. Makanya apa sih? Hah? Ah, da moal nulungan harta nu sakitu loba ge. Tetep nu bakal nulungan mah doa anak nu so. Ari anak hayang soleh, ari anak hayang solehah, ari parab tina Bang Emok. Wah, moal bener atuh mang rungkad, nu kitu mah rungkad. Dengekeun sia nu sok hinjeman ka Bang Emok. Ulah dipake nyeri da ieu mah ngaji. Nya jangan. Ulah dipake bendu kudu dijadikan ilmu. Ulah. Nah cenah ajengan budak teh hese dititah salat, nah cenah ajengan budak teh hese dititah ngaji, nah budak teh teu berbakti kedua orang tua, bela jeung kolot baheula. Ah tuh dah salah dina mere resikona. Ari kolot baheula mah hasil tina tangan sendiri, model nyieun raginang, nyieun basreng, kutu mayang, kueh ali, opak, gula, peueut, pinang, karya sendiri. Eta anu dipikir cinta ku Rasul teh. Hah? Maisah mencari harta halal dengan tangannya sendiri. Nyieun tiung, nyieun calana, chinos, training, Levi's, naon we halal. Ta eta. Pan pedagang yang jujur mah akan masuk surga bersama Rasul. Luar biasa itu, luar biasa. Sok usaha we dibarengan jeung usoli, dagang dibarengan jeung duha, bekerja dibarengan jeung berdoa, ka sawah ulah poho ngamparkeun sajadah. Jadi bersinergi hidup teh. Da atuh lamun jelema ayeuna mikiran bati we bati, rieut sia hirup, stres lain bohong sia. Ngabejaan we hayo. Untung jantung deg-degan sia eta mah. Rugi depresi. Gitu ada kehidupan teh ketenangan we gitu. Karena memang yang ditargetkan hanya materi. Mungkin malam ini mohon maaf Allah memberikan rezeki kepada kita bukan dalam bentuk materi Pak Haji. Bukan. Pak Ustadz, Kiai, ajengan, mualim, hari ini saya biasa-biasa. Saya tidak diberikan rezeki dalam bentuk materi, iya, tapi Allah berikan rezeki dalam bentuk yang lain. Apa? Anak soleha khotam Quran, anak soleh daek berjamaah, rumah tangga sakinah mawaddah warohmah, awak sehat, pikiran tenang. Rizki itu lebih utama, kesehatan, ketenangan, anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Jangan berharap rizki dalam bentuk materi, uang banyak. Rizki itu maknanya luas, Pak. Paku mohon maaf, semua orang tidak punya gaji, betul. Tapi semua orang punya rizki kok. Da teu kabeh boga gajinya. Henteu. Tapi rizki mah boga. Tukang son pan rizki menang nyewa ayeuna tuh. Barahaeun pan sapeuting. Awas tah dipake bener, ulah dipake ngadepo. Itu. Jadi orang berpikirnya, wah hari ini gagal, wah hari ini tidak dapat duit, wah hari ini tidak dapat dalam bentuk materi. Jadi seolah-olah sempit. Tenang hati, anak berbakti, si istri soleha, mengerti tentang kekurangan dan kelebihan suami. Demi Allah itu mah lebih daripada dolar real. Tenang teh. Duit loba, saldo loba, mobil pabalatak, rumah tangga guludug, unggal pangih, dordar we hayo. Nyamanan. Ini jauh-jauhan disangka nyanung. Ayo we salah kita kemana-mana teh atuh pasangan CCTV kayaknya. Salah kita karek ini kudu video call, geus di mana geus di mana. Sanajan duit na loba teu merdeka sia hirup kitu mah. Ieu mah karek keluar saeutik mana? Video call. Waon rumah tangga kitu, rumah tangga guludug teh mah. Urang mah init isuk balik asar gitu di telepon-telepon. Da teu butuheun bating dilapurkeun. Makanya B na bere nuha halal. Anak-anak makanan yang halal ya. Nah, hei, makanan yang katakan tidak sama narkoba, betul? Narkoba no, narkoba bala-bala halal. Alkohol, teh botol, arak, teh kotak, tawuran, ta'aruf, intisari, no, intisari, adem sari, jablay, janda, ah, eta aki-aki yes, sebel sia geus bau bako ge yas yas yes yes. Na teu isin ku incu. Jablay no, janda yes. Bari nu ngomong lagi geus ompong nih ah. Hal halal. Lanjutkan ayatnya. Kalau kita ingin anak soleh dan soleha, bete bereun nu halal. Lanjutkan halalan toiba. Toib dalam tafsir Ibnu Katsir, dalam tafsir Fi Dilalil Quran, dalam tafsir Jalalain, dalam tafsir Ibnu Katsir, ahli tafsir menjelaskan ay bil makna bergizi. Lain baik, karena baik belum tentu bergizi. Ari bergizi mah pasti baik tuh. Mata kudu daek ngaji teh. Dari yang tidak tahu jadi tahu, dari yang tidak paham jadi paham, yang lupa jadi ingat, gitunya ngaji teh tah. Nu bergizi. Apa makanan yang bergizi? Kita kaji. Makanan-makanan yang sering dimakan oleh nabi-nabi Allah, buah-buahan. Pertama buah tin. Watini wa zaitun, demi buah tin dan zaitun. Jadi mohon maaf, anak itu usia 0 sampai 5 tahun DHA, DNA, otak kiri, otak kanannya disuplai dengan makanan yang bergizi. Dalam kitab Asy-Syifa karya Imam Ibnu Sina menjelaskan akan berpengaruh makanan kepada pola pikir. Hei, perbanyak makan buah ya. Barudak karena seblak sih mah. Geus pan eta teh pecin. Perasa nya pecin. Pan pecin teh Pak Haji mohon maaf kurang baik loh bagi kesehatan. Pecin? Coba makan buah-buah-buahan. Urang teh geus karolot ieu. Makan itu bukan memanjakan mulut, tapi perhatikan nih perut nih, perut. Narapsu we level genep muncrut sia teh. Ngayer. Makanya makanan teh yang halal, bergi. Pertama buah bu, deal, urang kaji. Barang siapa yang memakan kurma 7 biji ya di pagi hari, pagi kan 7, akan terhindar dari penyakit kusta, lepra, sihir dan guna-guna. Itu jelas hadisnya. Jadi isuk-isuk teh kor, osok, udud sama isuk teh udud we udud we sama. Timpa kopi hidung, tong dikocek. Aduh, anu diomong-omong batuk, anu diomong-omong darah tinggi, ai pagawean udud we. Aya neng nu kitu? Oh, nyata bapak neng eta teh. Sel gablek salah kita. Di papatahan ulah ngarokok molotot. Cek istrina teh Pak ulah ngarokok wae atuh molotot. Mata pamajikanna teh begang dak dipolototan wae. Hampurannya kanu baregang. Dibawa ka posyandu normal. Dipariksa ku bidan desa normal. Panasaran awak teh asa begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit, masuk ruangan radiologi, hasil rongsenna teh jelas gambar salaki keur molotot. Hampura kanu baregang. Rongsen isukan. Makan apa? Bu. Buah, bu. Di urang aya cau. Wah, itu seratnya Pak Kuwu, mohon maaf nih, Pak Kuwu sering ketemu sama saya. Itu pisang caunya kandungan seratnya itu luar biasa. Luar biasa. Urang mah jadi cau dijual, ternyata aranehna. Ladang cau teuing dibelikeun kana naon teh teh. Tong dijual kabeh sia teh dengekeun atuh dahar sia teh. Tah eta aya teh tuang tuang. Da eta teu laku dengan nu laku teh udud. Eta ku nu hajat dibere cau da nu ngadahar teh teh. Rokok mah tadi parebut rokok mah urang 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 urang. Sel geblek salah kita deh. Bu, usia-usia kita ya, mohon maaf nih anak-anak kecil, perbanyak makan buah ya, biar suplai makanan tersebut menghasilkan kekebalan daya tahan tubuh, imunnya bagus gitu. Sayur tah, say, geningannya Pak Haji Nurdin, Pak Haji Wawan pun dulur ari kolot baheula mah pendidikan teh biasa-biasanya tapi ngarti kana kesehatan ye. Di tuum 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 disepan dipais dibubuy disangrai dibeuleum matak tingali mohon maaf nih, hei, panjang usianya orang tua kita karena satu pola makannya dituum, dipais, dibubuy, disangrai, hebatnya. Ieu mah ngagoreng nog minyakna sia mah 2 senok. Huh, teteh kolesterol leng-lengan. Kolot baheula mah benernya. Nyangu ieu nyangu. Nutu nya nutu. Napi. Napi kitu? Ngisikan. Ngisikan. Tos ngisikan asupkeun kana asupan. Wadahan kana seeng. Asak diakeul dina dulang. Dihihidan. Wadahan kana boboko. Jadi kadar gula di karbohidratnya itu hilang, Pak. Ayeuna mah colokeun Asa geus. Jadi ganjaran teh beak ku mesin sih mah. Mah tak ke sangu ge geuningan 2 jam geus bau, 3 jam geus koneng, warnana berubah. Kolot baheula mah hek tingali. Sapoe 2 poe ge masih keneh seungit teh. Benernya hebat pola pikirna, pola makan, pola hidup teh. Lain bohong, bener pola makan teh. Giningna kolot baheula ya. Salaki teh pejuang rupiah yang tidak pernah mengenal tanggal merah. Da minggu ge anger we ka sawah. Teu apaleun saya teh mah upacara-upacara ge. Biasa we salaki teh pan ka sawah. Make kaos geuningannya pamere ti material. Setelan sawah. Make kaos nya pamere ti material. Mawa teko koneng paranti nginum di sawahnya. Apal teko koneng? Pamasihan panti dulur nanu ka Mekah. Pan di urang mah pakuwunya lamun aya dulur walimatus safar ka Marekah ngareupeulan. Balik ti Mekah teh urang sumpingnya nepangan deui nya. Aya nu nyanak bakakak eta teh sok dipasihan teko. Ageungna alitna teko teh kumaha bakakakna. Upami nyanak endog dipasihan kopea. Pami nyanak bolu tiung. Pami teh nyanak nanaon mah kacang 2 korma 4 tos. Ah, nu penting mah paku urang teh menang ilmu bisa seurinya. Da tadi tos aya pesen. Saur Pak kepala sekolah teh kedah aya humorna cenah di dieu mah da punten upami teh aya humorna bilih di kantun jamaah. Nya abdi teh rada sieun aya ancaman kitu mah. Tapi da abdi ge kedah ngartos nu ngulem ayeuna jamaah tiasa seuri abdi pelebah uih kedah seuri. Ulah pas dibuka teh abdi dateng baeud. Punten ieu mah punten supados raos sadayana. Lah caricing atuh da teu udunan mah tuh. Hei, ka sawahnya leres sepuh kapungkur mah tingali tos beres ih tarawani nyempogan galengan batur ngelehan saya mah kana bates teh nya daripada nyokot hak batur dipelakan peuteuy, dipelakan kadu, dipelakan bawang, dipelakan sereh, dipelakan suraung, dipelakan lampenas, tumpang sari ngaranna di anak meureun di dahar ku pamajikan ku anak janten dosa pan eta teh meureun bates sawah batur. Ih api kolot baheula mah ieu mah di batas batu teh hayu digali dipacul maneh mah turunan keuyeub sugan hirup teh sia mah. Resep sia mah kana batas teh aya ta jelema nu kitu teh aya teh teh tah. Heeh anjeunna kadengeun aing mah tuman ta jelema teh. Tah mah turunan keuyeub ta jelema teh ta. Dikukuy we dikukuy sia mah. Betul sebel aing kanu kitu teh. Aya dahanapeun tenda jelemana teh. Mah, mah pulang. Bapak reka sawah, Pak ikhtiar, ikhtiar. Alhamdulillah boga salaki teh aya tanggung jawabna. Biar tangan suami kita kotor, yang penting rizkinya bersih daripada tangannya bersih tapi rizkinya kot. Aduh, ini ka sawah. Ceuk pamajikan teh ka dieu bapak sakedeung aya naon? Pan sok ngadenge ngaji lamun memeh ka sawah teh meh barokah pepelakan. Wa tijaratan lang tabur. Meh tijarohna barokah. Ladang tani kabeli mobil Camry model kiwari, duitna salamari, HP-na BlackBerry, budak jadi santri, urang bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Kumaha atuh memehna? Wudu heula. Wudunya mamah, wudu. Dawa wudu teh sunah Rasul. Ulah ngan saukur bade salat, ulah ngan saukur bade tawaf, ulah saungkur bade ngaji, sok keur neangan harta halal wudu heula. Bahkan di dalam kitab taklim ilmu teh bersih, moal sumping kanu kotor. Lamun nek tolabul ilmi wudu heula. Mak, mama, wudu heula bapak rek ka sawah. Wudu Pak meh barokah. Hei, amalkeun tah. Karasa teh ketenangan hate teh. Oh sok meme ka sawah wudu. Wudu deui. Lain wudu, wudu deui. Heuh, sawah lega ge beak ku keong. Mah, bapak angkatnya ka sawah, mohon. Cek pamajikan teh hati-hatinya di jalan. Kata suaminya, kapan sih yang di hati diajak jalan-jalan? Engkenya mun meunang warisan. Kajeun ulin geus dibuka paroid. Ini calaki teh mapai jalan satapak ngajujug ka sawah gadean. Macul. Bismillahirrahmanirrahim. Segala sesuatu yang baik harus diawali dengan yang baik agar hasilnya baik. Tah kitu. Lamun salaki keur di sawah, istri anu solehah mengamparkan sajadah. Lamun salaki bekerja, istri berdoa. Mun salaki dagang, pamajikan duha. Mun salaki usaha, pamajikan usolli. Bersinergi antara suami dan istri dalam rangka menggapai ridho ilahi. Eta geunahna rumah tangga mah eta. Ulah ieu mah salaki jadi pejuang rupiah, manehna kalakah sumpah nasabah. Ah! Rungkad atuh rumah tangga gitu. Nu itu pejuang rupiah, nu ieu kalakah sumpah nasabah, aku berjanji. Ah, hancur atuh rumah tangga kitu mamang. Macul. Tah ibu mah di imah amparkeun sajadah. Make mukena nu pamere salaki. Tah kuduna mah salaki teh sebagai imam harus memberikan contoh uswah keteladanan. Boga duit, boga milik, boga rezeki tina dagang, tina tani, tina gawe teh. Hei, pangmeulikeun pamajikan teh mukena anu 2.800.000. Eta aya di itu di Tanah Abang. Ti Kawali, ti Tasik, ih sararae bordel komputer. Tiis dipake salat teh geunaheun. Boro-boro ieu mah gableg duit teh da teu kabeneran, gableg salaki teh. Lain meuli mukena kalau kemuliaan manuk jeung meulian manuk. Lain serius dengekeun sia sia. Hayo we sia mah kitu gableg duit teh mulian manuk jeung mulian manuk. Manuk ngajajar tuh pamajikan tiung belel. Karunya atuh nya meuli tiung atuh nya button strap 700.000 pan gining pamajikan viral di madrasah. Denai atuh nya 245. Joya, Eljata, Dauki, Nibras, Umama. Di Senen salah sarabo teh gining gonta-ganti. Imah boga tiung teh pamere we ti caleg. Teu kabeneran gableg salakina meulian wae manuk we. Manuk mah dimanian unggal isuk. Pamajikan mah geuring teu pernah dilap-lap acan. Hampura ulah dipake benu da aya. Si Ece eta bungangeun meuni asa diulang tahunkeun sia. Mere-mere naon ka urang teh nya. Tos we. Dupi kiblat ka mana? Pangersa ajengan ka dieu. Jadi salakina keur di mana? Di sawah. Salakina dagang, salakina bekerja, salakina usaha. Tah istri anu soleha mah jaga marwah keluarga. Haram awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram bisa jadi fitnah. Teu kengeng. Anu sae mah paaksiru doa, seueurkeun we ngadoa. Model abdi gaduh rerencangan, eta unggal ka bumi nya. Tos dua kali murotal weh. Asa imah teh keur mah imah gedong. Keur mah imah teh alus, anu dibaca teh ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ta eta anu dimaksud baiti jannati, rumahku surgaku teh. Rumah yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran, rumah yang digunakan untuk sholat sunnah. Tapi kalau sholat fardu laki-laki mah berjamaah. Ah, imah teh pake duha, dengekeun ece. Ieu mah imah dipake ngarumpi, ngarariung, arudunan nyeun seblak. Bari ngomongkeun batur. Hasud, iri, dengki, ujub, takabur, salah sangka ka batur, beunghar disangka muja. Oh, jelema teh kararitu. Batur meuli Pajero, di dinya meuli Panadol. Leng. Batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa. Soak aing mah. Diimpusna teh lain awakna, anu diimpus teh dompetna. Aya pandina TikTok. Lain seuri saya kitu kelakuan teh. Ulah sok ruang riung. Ngarumpi ngomongkeun nu hajat. Ibi geus onangan can, acan, uak geus onangan acan, urang mah karek balik ngabejaan dagingna liata. Dosa sia. Ari daging hayang hipu, ari mere 10.000. Matak lamun hajat merekanlah selamat datang Lujeng Sumping mohon doa restu 100.000 hipu. Gitu. 5.000 liat gitu. Duha, duh. Tah, pan uih ti sawah ye, ti sawah dongkap teh ka bumi. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ibu. Dengarkan anak-anak sayang. Akrimu auladakum, muliakan anak. Gitu Islam mah. Dengerin. Kalau masuk rumah apa baca apa? Salam. Baca sa. Jangan masuk rumah tanpa membaca salam. Misalkan orang tua nggak ada, mamah nggak ada, bapak nggak ada, baca salam. Yang akan menjawab salam adalah malaikat-malaikat Allah. Ibu ini anak melihat, anak mendengar, anak menyaksikan apa yang ibu bapak perbuat. Ulah sosorongot, ulah huak-hauk, komo dibarengan jeung guplak gaplok. Tidak ada kekerasan dalam rumah tangga. Ye, lamun budak hayang maca salam balik di sakola, contohane ku indung ku bapana, anggeus tah. Di muka budak maca salam, maca salam. Ari indungna man, ah nyata tuh. Aya awewe anu balik ngaji lain maca salam, kalakah nyarekan salaki. Huh, panto bungblong. Hayam marodol. Ucing akan tongkol. Cek salakina indung sia tuh tingali. Balik ngaji error. Seri seri tanu di tukang. Eta teh matak seri-seri ge teh cek manehna mah aku banget gitu loh. Ampurannya da tak seri ge ngangken. Assalamualaikum, dibuka ku istrina teh datang ka mana-mana ngajaga marwah keluarga teh. Maca Quran satu huruf 10 keberkahan, yasfa'ani lil abdi yaumal qiyamah, yang akan memberikan pertolongan syafaat nanti di hari kiamat. Salah satunya adalah pembacaan ayat-ayat suci Al. Bayangkan satu huruf 10 keberkahan, alif lam mim 3 huruf 30 keberkahan. Masya Allah ya kan. Matak coba rumah teh kudu aya murotal, ziarah kan ada ya, ziarah dan lain sebagainya kan. Apa irama-iramanya, tenang imah teh. Ieu mah imah teh ikan dalam kolam. Mah aya tungtungna atuh. Assalamualaikum, dibuka ku istrina waalaikumsalam, cium tangan ka salaki teh. Aduh, buruk-buruk papan jati hade goreng ge salaki sorangan menepuk air di dulang terpecik muka sendiri ari ngagogoreng salaki urang nu era. Naon sababna buruk-buruk ge papan jati hade goreng salaki sorangan. Kedah dipusti-pusti. Osok cium tangan kitu ka salaki balik ti sawah. Eh. Boro-boro lebaran cium tangannya. Eta ge mun dipangmeulikeun baju. Mun teu mah ngotruk di dapur. Assalamualaikum, dibuka ku istrina teh. Waalaikumsalam, cium tangan ka salaki teh. Pan anaknya bakal cium tangan, anak oge bakal maca salam. Nah, bapakna nyontoan nek ka imah maca salam. Hah? Anak bakal cium tangan ka indung ka bapana. Nah, pan indungna nyontoan. Tuh ku contoh ku uswah. Sosorongot. Cium tangan atuh rek ka sakola teh ai di dinya. Nek ngaji ge ngaleos mah. Contoh. Pak, kulan. Nah, atos uwi 11.30, ari mama. Salat berjamaah awal waktu di masjid leuwih hade daripada fi baitihi munfaridan salat sorangan. Tinggalkan jual beli yang belum pasti, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Di sawah teh jam 7 tadi, ayeuna 11.30. Ah, da moal langsung ngalegaan lamun kuring balik jam 3. Maksudna kumaha? Naik salat teh berjamaah. Naon padilahna? Wa yakunu badanuhu sohihan, awak sehat, anak soleh, anak soleha, harta barokah. Tapi lamun tara daek salat berjamaah, yarfa'ullah barokata min kasbihim, diangkat kabarokahan hartana. Mung aya ku gining boga salaki teh, aya nu balik 11.30 di dieu. Hah? Calik kena kursi, sanes kursi ieu da ieu mah kenging namut. Mah pulang eta acuk mohon kamu bapak bibah heula ka jaman Pak Kubu kolot baheula mah caina teh curcor caina teh harerang dipapaes malah mandar kembang warna-warni matak resep nu ningali matak betah nu nyincingan. Aduh bener keanekaragaman hayati teh bener-bener dimumule lain bohong. Sok baheula mah dina balong dina empang dina kulah teh nila kancra nilem jaer engkang-engkang bungkreung yo hei apa teh engkang-engkang moal sih mah apana lajada nu kieu mah moal apaleun engkang-engkang apana teh lajada nya Shopee Tokopedia nya COD mit amit aing baheula mah engkang-engkang Kang Haji Pak Kuwu apa teh engkang-engkang lain bohong resep baheula mah ningkat gigi ge baheula mah ku odol nu beunghar nu biasa mah ku kenteng matak soronoi kanang hayam teh beak dipake nyingkat gigi. Pak tos di zaman atos ka dieu sakedap urang pasangkeun baju kokona. Aduh pendidikan lain S1, pendidikan lain S2, pendidikan lain S3, doktor bukan profesor, tapi mohon maaf, hei ilmuna, adabna, etikana, akhlakna sanajan tamatan SR kasalaki teh ngupama mantap. Baheula mah kitu pasangkeun baju koko teh bari hahampuraan batur ku molto urang mah ku bulao. Sarua mamah bapak ge hampura batur mah glowing pamajikanna teh make skincare mamah mah beureum pan make press care. Atuh salah meuli teh hayang nama glowing ngan salah meuli nu iklan si Agnes nya eta atuh press care atuh pamajikan isungna teh burum komo nu hot nama panas. Pak badai berjamaah aduh luar biasa Pak. Lamun bapak lempang ti masjid ya ti bumi ka masjid birahmatillah wal magfirah, setiap langkah itu menjadikan rahmah dan ampunan. Aduh bapak ulah putus asa tina rahmat Allah. Tuh tingali batur, tuh tingali tatangga indungna ngalalaban ka sawah mantuan salaki, salakina ngalalahang pan tingali aya nu jadi perwira, aya nu jadi bintara, malah aya nu jadi pengusaha. Kiriman ge ekspor impor sugane atuh urang ge Diangkat derajat kemuliaan teh ku anak. Urang hayang wukuf di Arafah jeung budak. Urang hayang tawaf mengelilingi Ka'bah, Baitullah, Baitul Atiq jeung budak. Mamah mah hayang sa'i dari Bukit Sofa dan Marwah jeung budak. Mamah hayang jarah, hayang pergi ke Masjid Kuba, hayang ka Suhada Uhud, hayang salat sunnah di kiblatain. Insyaallah lamun niat alus bakal dikabul. Mah bapak rek ka masigitnya gitu. Baheula mah masigit teh ku palupuh, ku papan, ku jengjeng, imaroh, idaroh, riayah, makmur masigit baheula mah. Beres salat ge loba nu ceurik, lain emut ka dosa, irung kacepet palupuh. Hanos didengekeun make ka dieu atuh sih mah. Aya nu kitu teh jelema. Hei tingali, baheula mah. Beres salat, pan salat sunah rawatib. Mohon maaf Pak Haji ya, Pak Kuwu nih salat sunnah rawatib. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah rawatib, mau tahu kan salat sunnah rawatib itu salat sunnah yang menyertai salat wajib ba'diyah dan qobliyah. Hei, dalam hadis disebutkan akan diberikan istana di surganya Allah. Luar biasa. Mata kurang mah ahli sunnah, laksanakeun pasunatan. Ulah ngomong ahli sunnah, ahli sunnah. Pasunatan teu dipilampah. Sunat qobliyah ba'diyah sing tenang atuh. Ai urang mah permohonannya beribu-ribu tapi sujudnya terburu-buru. Nya. Hayang laku dagang, hayang boga imah, hayang boga pabrik, hayang boga bus, geus boga bus, hayang boga helikopter atuh rajet kenteng tatangga sia teh. Membeli di naon atuh maneh teh segala rupa geus kabeuli. Ah, ya Allah, ya Karim, hayu da haus pan jelema mah. Ya namanya manusia ya begitulah. Syukuri, nikmati, jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah. Beres salat sunat uih teh ka bumi, ece. Mun salaki balik di masjid teh lohor. Tubuh punya hak untuk istirahat. Pasihan makanan nu halal nu bergig. Heuh. Kolot baheula mah Kang Haji ya. Cur cai teh ku pamajikanna teh dikucurkeun. Bari ngelingan ka salaki kulu wasrobu wala tusrifu, makan, minum tong berlebihan. Pak, hayang jadi sangu teh lila prosesna. Tingali tukang tani itu tingali, hayang jadi pare teh 2 bulan 3 bulan. Dalam rangka mensyukuri karunia Allah, ulah berlebihan ya panya. Bagi Anda air tidak berarti. Demi Allah saya pakai huruf kosam. Wallahi, billahi, tallahi. Di negara lain air ini sangat dinanti oleh ribuan orang. Ini teh kemarau teh panjang luar biasa di negara-negara lain itu. Urang mah sakieu alhamdulillah kene cur-cur cai. Coba di batur ngantri, Pak. Ada yang beli untuk air. Makanya kalau minum habiskan. Jangan dibuang, itu mubazir itu. Paham? Saalit-saalit tuang teh. Baheula mah pamajikan teh kitu. Angen, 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 angen teh nya. Bangsa segala rupa we dengan angen kacang, roai, tutut, belut, pan eta teh sae eta teh kana stamina malam Jumat teh ngabret. Aduh. Mobil Pajero bobogaan mulahek moal ngeunah. Mending keneh naik ojek tapi nagen tanyakan ge kana gigi dua. Mantap gurilem. Ece payunan salaki di mana bade tuang teh. Ieu mah salaki rek dahar kalah ka di WA. Pak, nogna na kulkas, mamah lagi senam. Waduh, rungkad rumah tangga gitu. Salaki rek dahar teh kalah ka di WA. Nogna na kulkas, mamah lagi senam cenah. Mit amit aing. Mangkaning aya di dieu nu kitu teh teh. Keur nyarane jelemana teh. Anak-anak, makanan yang hal bersayur, buah-buah, daging, ikan tel tuh gitu. Urang mah keuna teu boga nu penting gizi budak diperhatikan. Yuk kadang-kadang aya jelema yuk emasna reuncum. Emasna reun eta budak daangna teh jeung cai baso. Atuh budakna teh teu naek-naek loading. Aya da aya imit-amit emas reuncum ari daang ngan cai baso tak budakna teh teu naek-naek. Ping seuri ieu kupingkeun. Bena naon? Bere yang hal bergit sayur buah-buah tapi hal halal. Una urus urus budak. Ur mana dalina? Di dalam Al-Qur'an surah At-Tahrim ayat 6, ya ay bil makna harfun nida yu munada ha huruf tanbih ladina amanu sifat marfuun ku di sana adalah fi'il amar wa fa'iluhu antum al amar al asli lil. Jaga diri, jaga istri, jaga anak tina siksa seuneuhna. Gitu, kudu diurus budak teh. Hei, kudu diurus. Hayam leungit patangtang petengteng sia nananya ka RT. Si renge ningali teh si rintit. Hayam eueuh ditanyakeun budak can balik. Teu melang namanya akhirnya ka hayam. Ulah kitu, urus. Ya. Kedekatan hati bukan materi. Undang-undang lalu lintas sudah jelas. Bolehkah anak pakai motor? Boleh. Apabila usia 17 sudah memiliki surat izin mengem, tak ieu loba nu salah. Nyaah ka budak, der budak dipangmeulik motor pakuwu can waktuna. Waktuna masantren inget kana motor. Waktuna sakola kalah ka momotoran. Balukarna budak cilaka salah gaul akibat indung bapak teteges dengekeun tanu mangmeulikeun motor ka budak. Can waktuna. Urang ge baheula masantren di Manonjaya, di Cipasung, di Samsul Ulum, di mana-mana teu pernah dipangmeulikeun motor. Lain teu mampu kolot baheula, wawasanana hebat nyaah ka anak pendidikan lebih utama daripada motor. Di urang motor dipangmeulikeun budak laleutik keneh oge. Waktuna ngaji borobot borobot. Kenal potna dibobok. Bingbang kana ceulina ge aing. Ieu mah. Urus budak teh ulah waka dipangmeulikeun motor. Jangan dulu anak dibelikan HP. Naon sababna? Eusian heula hatena, lain kalakah dibere HP. Sabab loba zaman kiwari HP. Jadi tingali-tingali ya. Hudang sare HP. Nah. Hayo we. Jadi hampura eusian heula hate, ulah loba ngome. Nah, ningali YouTube, ningali TikTok, bikin konten yang tidak bernilai, tidak bermanfaat, main game, ruksak otakna budak, kosong pikiranna, hancur sia masa depan budak model kitu mah. Ulah waka dibelikeun da can waktuna atuh. Teknologi itu ada manfaat, tapi tidak sedikit madaratna. Tingali barudak leutik tingali geus nyetel YouTube, tingali wah panon eta teh mulai tah ruksak panona akibat terlalu sering melihat HP. Lemah weh da eueuh titinggalianana tuh. Can waktuna ah motor bangsa nu kitu teh. Geus beunghar geus gede mah pangmeulikeun kapal pesiar cenah ngaleut di luar itu tuh di samudra. Ieu mah budak leutik meuli motor listrik. Can waktuna urus ah pendidikanana, etika, akhlak, salatna, saumna, ngajina. Kolot baheula mah magrib mengaji, magrib matikan TV, paroek alam dunya baheula caang hate, ku cempor, ku patromak baheula mah. Beres ngaji ge, bulu irung teh meunikakeun ka inuh teh. Halis beak kahebos kuningan ku lampu cempor. Ngadadak kararan lah halis teh baheula mah. Kitu baheula mah magrib teh mengaji ngarenong di masigit. Ayeuna mah ngarariung di warnet. Baheula mah subuh ngaji nya. Beres subuh teh neangan jamu aer resep urang manusia salalai. Lain seuri teh dengekeun baheula mah heueuh teh. Beres ngaji teh neangan jamu aer nu salalai. Nu hurik amies nu hurik mah ning. Lain bohong, banyak kuring kudu make huruf kosam wallahi billahi tallahi nya ajengan. Pengalaman asli baheula neangan supa, neangan suum. Resep. Gunukeun di babaturan isuk ke balik sakola maretis. Udunan uyah teh udunan-udunan tara-tara. Nikahkeun ka ayeuna ge kitu si eta mah tara udunan. Beres metis marani baheula mah di leuwi, di wahangan, di walungan. Mani resep. Awewe belah kulon, lalaki di wetan. Teu marake baju, eueuh nu reuneuh sia baheula mah. Eueuh. Belah kulon, belah wetan si pacampur getih resep baheula mah. Naha make teuleum di leuwi, naha make ngojay, gerak, renang salah satu olahraga sunnah, pacuan kuda, memanah. Tapi orang banyak lupa, olahraga yang paling sering dilakukan oleh Nabi jalan kaki, mohon maaf Pak, baca dalam hadisnya. Jadi Nabi ke masjid jalan kaki, tawaf sama, sa'i sama. Hebat itu olahraga jalan kaki 30 menit per hari itu sehat luar biasa. Baheula mah ka warung leumpang, ka sakola leumpang, ayeuna mah sautak-sautik motor. Sautak-sautik motor. Baheula mah urang mah ka sakola ge leumpang, sapatu ge digigiwing nya keneh ka sapatu. Daripada kana suku. Suku mah kuateun genteng hejo encak batu. Nu penting mah sapatu we ulah calawak. Oh, resep we. Ayeuna mah ngarariung we kitu iningan. Panana teh ngaraji jelema teh tarungkul opatan main ludo. Urus budak bapak ulah waka dipanggelkeun motor. Ulah waka dipangmelikeun hap. Can waktu. Nah, Pak Haji mohon maaf ya karena sudah jam 11 kurang, kata dokter saya nggak boleh kecapean. Da kata dokter itu juga saya dinasehati kalau makan jangan terlalu malam cenah. Hampurannya cek dokter jangan malam-malam makannya. Namanya tiasa duanya Pak Kuwu bena bere nuhal bergij una kudu diur budi pekerti etika akhlak ilmu salat zakat saumnya perhatikan nya ulah waka digaleukeun motor mobil dekna teu acan nya didikeun ana teu acan anterkeun kana teu acan hitan atanapi kawinkeun ngahaja teu diterangkeun supados abdi diulem deui. Jadi punten upami aya nu hajat ulah waka ka sasaha supados nyambung deui. Doa pidoa sadayana sing soleh putrana, sing solehah putrina, sing barokah hartana. Hapunten anu kasuhun sakitu nu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.